ziyarati alal hayyi yumital qalbi wa ziyaratil mayyita yuhyil qalba. Ke bakal kaidah kitu. Datang kanu maot bakal ngahirupkeun hate urang, datang kanu hirup bakal mayakeun hate urang. Nah, jadi andalina kautamaan jarak ka para wali. Jadi di akhir zaman bakal lamun dilenyepan bakal betul-betul terasa. Setiap orang datang kanu maraot, ulah-ulah wali, jalma biasa pun paling tidak tazkiratul maut akan menghidupkan hati kita sehingga hati kita lebih mengingat kasar Allah. Tapi lamun urang jarana kanu hirup, komo datangna ka pejabat, datangna kanu urusan-urusan duniawi, dipastikan hati kita akan makin mati. Urang mah gak boro-boro paham bab nu gitu, hayang paham hadis Rasul nu dohir kana we, sumu tasihu, puasa ngaran sehat. Datu narima asa piraku puasa mah lapar, geuring, ngomrong. Wah, itu jaminan Rasul itu. Malah gering teh dia pakai alasan jadi teu naon. Padahal ku puasa teh jadi naon? Da teu nepi atuh punya pemahaman. Kajeun mak we sakumaha hayang nafsuna kayak geus gula darah, pecah pembuluh darah, jantung, gula, diabetes kakara we ngarti gitu. Nah, pun demikian. Jadi orang ikuti ajalah aturan main para ulama. Walaupun orang kurang begitu mengerti hikmahnya, ya serahkan saja kepada Allah karena terbatas kemampuan kita untuk memahami. Nah, kemarin kita dibahasnya tentang mabade, walaupun gak begitu lengkap. Kermakan di nadrama innal mabade likuli panin asyarah al-hadu wa maudhu wa samroh. Tapi di ujungnya kan wa masailun al-bagdu bil bagdi. Jadi cukup apal sebagian aja. Tapi kalau tahu semuanya itu sangat keutamaannya sangat bagus. Ya paling tidak orang mah mabadena apa we bahwa ilmu tasawuf itu untuk mempelajari tingkah batin kita ada yang diwakili ku hati. Makanya fikihnya diperdalam di lemur masing-masing. Maka bagian ini nazkiyah mau aya bahasan fardu wudu, bab salat mau. Jadi biar belen di dia ngabahas batin, ngaos di lemurna, ngaos dohir, ada nabi fikih. Kalau perlu tajwid ge pelajari deui. Sebab pengaruh kana ibadah. Lebih bapak ya. Maka kumaha nisbatna ayat itu nama empat wa amma nisbatuhu lil ulumi fa ya anu aslu kullu ilmin wa masyu far'un wa nisbatu lil batin anisbatil fiqh ila dhahir. Ya semacam nisbat pentingna ilmu dhahir we ilmu fikih ke dhahir ya sama tasawuf juga wajib untuk batin. Bahkan ada yang menisbatkan tebeda we kebutuhan ruhaniyah itu seperti kebutuhan dohiriyah, lahiriah. Dina pada orang lamun tetuang bakal kalaparan, kurang vitamin bakal leuleus. Komumun karacunan, kanyat paeh dohir. Batin pun seperti itu. Kurang masukkan ruhani, amaliyah ibadah bakal lemah, apalagi kemudian vitamin-vitamin laksana zikir ya Allah. Komun keasupan racun, dikawit khawatir anu jelek, kemudian rodail, kokotor hati, hatta dosa, itu bisa mati batin kita. Cuman sayangnya di akhir zaman orang lebih sibuk memperhias dohir daripada naon batin. Bahkan urusan dohir mah ya check up segala. Ya check up teh can karona aya panyakitan, bisi aya panyakitan. Ngan batin mah geus 6 we, ria, ujub, dah yang mariksa.
boro-boro check up. Aya pentingna ilmu batin. Wa mimma yata'allaqu bil basmalati minal ma'ani ad-daqiqati. Jeung eta tetep tina perkara anu berkaitan cuman bil basmalati kana bab atanapi kana masalah bismillah minal ma'ani tina pirang-pirang mana daqiqati anu lembut. Ma eta perkara kila dicaritakeun innal ba'a bahaullah wasinu sana'ullah wal mimu majidullah. Jadi kan ke setiap ilmu itu punya pandangan masing-masing. Lamun cek fikih bismillah paling ke rukun qauli masukna. La sholata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Itu pandangan fikih bahwa bismillah itu wa minha al basmalatu. Pandangan Imam Syafi'i bismillah teh bagian daripada naon? Fatihah. Lamun teu maca Fatihah salatna teu naon? Teu sah. Maka bismillah teh bagian daripada rukun qauli. Itu pandangan fikih. Lamun pandangan ilmu alat paling biharap jar ismi majrur dijarkeun ku bi yang paling berbicara alat. Lain rek ngobrolkeun tasawuf, rek ngobrolkeun hate. Makanya sudut pandang tasawuf geus teu ngobrolkeun di alat, teu ngobrolkeun harap jar, tapi punya mana tersendiri. Inna ba'a bahaullah wasina sana'ullah wal mima majidullah. Pandangan ahli tasawuf, ahli batin memahami tentang bismillahirrahmanirrahim, karek bismillah heula ya, bahwa ditarik pemahaman ba itu asal kata daripada bahaullah. Asina adapun sin sana'ullah, pujian Allah, keagungan Allah. Wal mimma takdirna wa anal mimma majidullah, keagungan Allah. Maksudnya orang-orang nurek belajar batin mah geus teu ngobrolkeun huruf, geus teu ngobrolkeun alat. Madhabna kadang upamikeun ngaji hikam, kadang guru-guru ahli hikam itu maca logat kasainget sakabeuing. Ya diantaranya sebagai bentuk penjelasan bahwa kita gak lagi terlibat dengan ilmu alat kita ingin fokus dalam pemahaman batin kita. Nah, sehingga maksudnya kieu nurek ngaji tasawuf, nurek tazkiyatun nafsi mersihan hate, fokusna tentang bismillah bahasana kita lebih memandang keagungan Gusti. Karena dari lafaz bismi itu semua berbicara tentang keagungan Allah. Wakila alba'u baka'ul ta'ibina buka'ut ta'ibina wasinu sahul ghafilina wal mimu magfiratuhu lil mudnibina. Dan sebagian berpendapat kata ulama tasawuf, alba'u ba di sana bukan ba'ullah tapi buka'ut ta'ibina, orang-orang kemudian yang menangis karena daripada tobatnya. Wasinu sahwul ghafilina, adapun sin adalah sebagai bentuk lupanya orang-orang yang lupa kepada Allah. Wal mimu magfiratuhu adalah ampunan Allah lil mudnibina pikeun jalma-jalma anu berdosa. Kieu we atuh riting mah kieu rek ngaji tasawuf mah soalna geus lain ukuran akal. Kieu we kumaha carana urang ngaji atkiat teh hayang bisa ngagungkeun Gusti. Lamun teu mampu ngagungkeun Gusti Allah, paling tidak ngarumasakeun hina di hadapan Gusti. Begitulah. Karena orang itu akan bertemu dengan Allah dua carana. Satu takdimullah, ngagungkeun saha? Nu kadua tahkirun nafsi, lamun teu bisa ngagungkeun Allah dan nyata katutup kahijab untuk masuk karena hatina, paling tidak kita mampu menghinakan diri kita. Oh, saya itu beda ya teori nama. Nah kita tasawuf mah cari kehinaan kita.
Untuk apa kita mengkaji tasawuf? Mencari kehinaan kita. Kayak ujung-ujungnya wa tu'izzu man tasya wa tudillu man tasya. Rumusnya ke bakal terbalik. Orang merasa hina akan dimuliakan Allah. Orang yang merasa mulia akan dihinakan. Matakna lamun jama mencari kemuliaan siap-siap dihinakan oleh Allah. Kalau kita mencari kehinaan, insya Allah Allah akan muliakan kita. Di bedanya metodenya ada beda juga. Mereka mana lihat mereka mana lah jangan kehinaan diri. Marana orang ngaji tasawuf, ngaji azkiyah, marah hina orang aduh. Rada dengarkeun betul teh. Ye, saya mah ngaji teh kana mulia kayak mau abi mah ngaji teh hayang naon? Hina. Jeung da teu ngarasa hina kita urang mah memang naon? Dan aku mah iwani saha? Simpel banget. Jadi ge mau terjebak ulah gara-gara ngaji mingonan ge meuni asa pang surgana eta geus lepas daripada kaidah tasawuf. Ya di mana sumberna? Pancet Rasul idza aradallahu abdan. Andai kata Allah menghendaki seseorang khairan menjadi baik, Umancek Allah, ecek Rasul, yufaqihu fiddin, dia akan paham agama. Itu masih jalur fikih itu. Wajah hadapi dunia, mulai pertengahan antara tasawuf dan fikih, dia akan juhud dalam urusan dunia. Maksudnya tengait hatena kana urusan dunia. Baru kana bab tasawuf, wa basarahu uyubahu, dia akan semakin melihat aibnya di hadapan Allah. Tanu ngaji fikih ku mau lebih kana poin katilu. Beuki ngaji teh beuki asa mulia. Beuki mineng ngaji teh beuki asa alus. Karek asa ieu karek asa ieu alus lain asa alus. Malah kaliwan batas lain mumpul asa alus bisa nyalahkeun saha batur. Padahal di awal geus lamun sakira-kira ngaji azkiyah rek namahan adigung mulai tuluikeun da moal bener atuh da moal bener atuh. Mantapna di awalnya dibeberes heula. Tujuan kita ngaji batin bukan untuk menghinakan orang lain tapi untuk menghinakan diri sendiri. Kadanya ya cangkeun. Loba nanti. Aduh, torikoh dikir jeung lucu teh kieu mah memperdalam dikir tapi jadi geuleuh ka batur anu teu dikir. Kumaha tuh? Memperdalam batin tapi jadi ngahinakeun ka batur anu ngaji dohir. Lah seperti itu. Faktanya kita justru harus makin merasa hina. Makanya nanti urusan batin itu modalnya husnuzon itu harus betul-betul kita tanam. Nulis ngaji beberes batin mah itu jauh daripada i'tirad suudon. Komo ayeuna keur usumnya fenomena habaib. Anda Habib Pasu, Habib bener. Kita jangan terlibat. Nggak usah kita ngorek-ngorekin kapasitas kita. Ulah-ulah gitu ya. Habib nitipnya, hadul-dul nyake batur anu ngaku Habib, gimana orang bapak orang malain alawin, orang apa dapat anu ngaku Habib. Jangan terlibat menentang. Ulah ya. Bener gitu Habib itu. Masa terpercaya orang tentang. Kalau perlu amanat guru mah kita lebih ke husnudon walaupun desaklek ngabenerkeun bahwa nya panginten nah gitu aja. Naon tujuan anak di mana salahna itu urusan mainna jeung Allah ngan di mana benerna urang bakal tetep ka bagian madzhab. Yang bener ka Habib urang ka bagian madzhab. Aya jama ngaku-ngaku wali. Ulah nepi ka nantang mah. Monya lu kitu patut wali. Wali mah kitu ulah. Kalau memang kita tahu ya udah jangan terlibat menentang. Itu bukan kapasitas kita. Kalau mau justru kita sedikit usulan. Nya buah panginten. Salahna
bukan urusan kita, itu urusan mana? Benerna kita akan kebagian madah. Madah teh anugerah yang Allah titipkan kepada wali tersebut. Lihat orang, berapa orang yang mencaci Habib Lutfi, sampai abah guru sekumpul disebutkan gelo, padahal itu presiden para wali. Lihat kesesatan guru sekumpul, masa iya cina, komo nilai Habib Abu Bakar Gresik, Habib Syahwan Jakarta, nah orang yang terlibat rekomendasi. Kata orang jelek sekalipun, jangan pernah terlibat kita ikut menjelekkan. Itu bukan kapasitas kita. Dakwah mah dakwah, ulah jadi geuleuh ka makhluk Allah. Makanya orang kalau batinnya beres, insya Allah jadi nyaman. Ibadahnya itu lebih teratur. Dakwah saja. Mana untuk memeres batin mau jadi pahlawan kesiangan gitu. Kudu bener kabeh teh kumaha manehna gitu. Namalukna Allah teh butuheun karena dakwah manehna teh gitu. Sekalo mah nya ge aing hayang meneurkeun jelema teh kudu make sia ku aing kudu hayangkeun gampang. Aing mah hayang nempo perjuangan maneh we jeung pasrahna ka kami kumaha gitu kan Allah. Gorowokan geuleuh kanu mabok geuleuh kanu maksiat nepi ka tarik. Ya urusan dakwah saja doa berjalan, tapi kan ini urusan batin. Paurna batinna ikut terido ayana maksiat di Tasikmalaya. Kumaha ceuk Allah teh, ieu teh kahayang aing ngresapkeun. Urusan sia naon. Nah, jadi nanti ada batas. Orang tahu diri, dakwah tinggal dakwah, cuman urusan kemudian kapasitas kuasa kita gak ikut campur. Nah itu mau bisa dibereskan batin. Jadi paling tidak katanya orang ngaji kita aja teh makin merasaina di hadapan Gusti. Nangke dampakna nangke cukup sulit untuk suudon kepada orang lain. Bahkan lebih mudah untuk husnudon bagus sangka kepada orang. Mulai teori segarunya carilah 1001 alasan untuk supaya kita boro-boro 1001 alasan anggar we. Tidak mudah untuk menyalahkan orang lain. Nah itu cerita saudara. Kenapa? Karena kita lebih sibuk memikirkan kesalahan diri kita sendiri. Mulai kesalahan batur di borete-borete, baris nyumput ge. Kesalahan sorangan ditutup-tutup. Naudzubillah. Makanya ngaraji tasawuf mah jangankan hadirin pribadi we niat ngaji diri sorangan itu niat mapatahan. Soalnya lamun terlibat engke merasa mengajari, menggurui, engke takut ada keterlibatan orang merasa lebih daripada jemaah, cilaka deui wae. Jadi bagaimana mungkin ke jemaah atau numupingkeun mustamina bisa hatena tawadu sementara nu ngawurukna oge ngarasa pangpinterna. Naudzubillah. Karena niatnya adalah kebarengan. Nah, kemudian kenapa bak tersebut dibarisi kasroh? Walaupun ke waqalu auda Allahu jami'ul ulumi wujudul hakiki ila bismi mana? Jami'ul ulumi fil ba'i. Sebagian ulama tasawuf berpendapat kenapa diawali dengan ba? Itu kan jadi permasalahan kan jadi harus dibahas itu. Yang di ilmu alat mah bina harap jar. Kenapa bisminya itu diawali dengan ba? Satu, kata ulama tasawuf, auda Allahu jami'al ulumi fil ba'i bi kana ma kana au bi yakunu ma yakunu. Ya kaidah tasawuf paling populer. Bahkan ulama-ulama kemudian tasawuf berpendapat bahwa semua ilmu itu sudah tercakup dengan huruf ba. Dan ini yang ada dalam bahasan paling dulu diajarkan kepada Sunan Kalijaga sebatas huruf ba doang. Nyabana di sababana eta teh jeung maknana di antawisna makna teh bikana makana biyakunu ma yakunu.
Wa Allah segala sesuatu yang telah terjadi, dan ku Allah pula sesuatu yang akan terjadi. Jadi pada ujung-ujungnya betul-betul hak prerogatif Allah, kita tidak bisa campur tangan. Ayo nu bisa bismillah bisa ngapung teh kan karena dia nu bisa paham bab ieu. Betul-betul geus menjiwai. Ada yang berpendapat kenapa kemudian ba menjadi awal? Karena dulu dari mulai alam ruh yang diucapkan oleh manusia secara rohaniah itu awal kalimatnya ba. Pada saat ditanya Allah subhanahu qalu bala syahidnya. Itu makna ba itu luas, ya hanya sebagian terlintir. Malah pun guru namahan ulah-ulah dalam ruh camisi urang teu nepi macam teu kasap geus we paling dulu diucapkan oleh bayi atau diajarkan ke bayi pasti ba gitu. Ba. Dan sebagian lagi karena semua ilmu itu ba itu kan masuknya dengan tajwid mah huruf syafatain dua bibir, maka sumber ilmu itu adalah dari penyampaian dua bibir. Ini paling tinggi ya. Adapun di barisi kasroh lah mana namanya surya. Nah ini asal dijelaskan ayat di nanti halaman 4 lengkap ini masih simpul ada rumah temarawa kitab ieu jemaah nanti. Apa-apa itu wa anna maksuratun abadan pala makana bi al kasratu wal inkisaru fi surati wal makna wajatu sarafal indiyati in minallahi ta'ala kama qala anna indal munkasirati qulubuhum. Kenapa dibarisi kasroh? Nah, cek ulama ahli tasawuf ya, kasroh itu asal katakan tina kasaro. Ai kasaro teh peupeus. Itu dia contoh tasipan itu kasar 7 jajah perang kasaro peupeus. Hatinya itu betul-betul remuk, hancur, talasi. Tidak ada satupun tersisa keangkuhan, rasa mampu, rasa mulia. Nges terpuruk. Dia merasa lemah di hadapan Allah. Dan ini sebagaimana hadis kursi yang Allah sampaikan, kama qala ana indal munkasirati qulubuhum. Aku beserta orang-orang yang hatinya hancur, pecah, tidak ada lagi rasa mampu di hadapanku. Ini teh ngajiwaina kudu anggar kudu dikil. Ya apalagi hokola aku weweting wirid mah jamaah. Suku-suku nu ijazah mah ya jalani terus menang ijazah. Moal nepi hayang teu merasa mampu teh saya teh. Hayang parah teh. Betul-betul kita itu ingin merasa tidak mampu. Ya namun memang kekewae hese-hese teuing dan nyata ngarasa adigung wae, paling tidak kita mengakui kealpaan akan kesombongan kita. Sebab lembut itu urusan tasawuf itu batin itu. Makanya Nabi Adam memberikan contoh Robbana, dolamna. Sakelas Nabi Adam eta teh bari dolim oge lain dolim teuing. Tapi pengakuan geus gak dolim. Urang mah leuwih ti kitu mun nyeun kalimat makanya. Geus lengkap kebejaan urang teh. Parahna urang kalau saja Nabi Adam mengakui dolim, Nabi Yunus mengakui dolim, ieu geus puguh dolim asa can pernah ngaku dolim. Saking geus hatena geus sebelum Nabi teu beupeuh darekeun beupeuh dikeprek keterangan teh geus teu beupeuh geus ngat atuh. Jangankan kemudian sindir sampir ulah-ulah eling sorangan, ieu mah ku batur nu kanyenyeran geus diomongkeun. Nyis, mana menit teu kagok ngomong teh nyeri hate aing ge mesti dipikir heula. Sugan langsung, alah nyinggungnya punten atuh manawi teh henteu. Lah kitu wae sia mah lebay tuh. Jadi sulit untuk memahami bagaimana kerasnya hati kita itu sulit. Jadi ulah-ulah orang ihtisabun nafsi, gitu kan?
introspeksi diri setiap habis tahajud. Ya Rob, maafkan aku ya Allah. Mohon ampun dari dosa yang tahu dan yang tidak tahu, yang sadar dan yang tidak sadar. Tolong ya Allah, kasih kemampuan ya Allah untuk senantiasa aku peka akan dosaku. Engke ku Allah teh dibukakeun tabir-tabir hijabnya. Pada ujung-ujungnya, puncaknya, jangankan kesalahan yang sudah dilakukan, nurek pisalaheun ge geus apal ali batin. Karena sudah dalam kesucian. Di ibaratna kawas kieu, jalma make baju bersih meunang nyeuseuh warna bodas bari sira jalomari teh diingetan parantikan hajar. Bakal gampang diuk teh urang make baju eta. Moal malah riksek ge sieun kajenting nangtung nancang teu. Kenapa? Karena menjaga kerapihan baju tersebut. Begitu rekdek teu langsung celek, tempo heula jok kana teh si bangkuna adalah pijokna. Takut-takut dina bangkuna naon? Kokotor. Geus katempo bersih, kurang puas sieun aya keneh kekebun leutik ditiup. Kurang puas dikeplakan deui. Kuleungeun. Bisi naon? Baru ge. Geus ge eta sedus apa tak bersih di awal geus bersih dikeplukan deui bujurna. Bisi aya naon? Selektifna orang-orang tasawuf. Walaupun tidak ada iktiman akan dosa, dosaku seolah dianggap tidak begitu peduli, tapi tetap dina buktina untuk menjaga daripada setiap dosa itu jauh lebih peka. Berucap hati-hati. Kalaupun sudah berhati-hati, masih kene sasadu istibro. Mohon maaf andai kata ada kata-kata yang kurang berkenan.